3, cek 1. Cek. Cek 1, 2, 3. 1. Cek. Lagi. Lain itu dulu. Lain lah. Asia wayah kieu masih kene make seragam rek ka mana? Hah? Upacara. Upacara. Setiap upacara naon ayeuna poe Sabtu, lain poe Senin. Tolol. Piraku upacara kudu poe Senin tolol tanyakeun Pak Kades. Eh, sekolah mah di mana-mana ge upacara mah poe Senin. Aing mah rek upacara sekolah tolol. Oh, si aing geus upacara naon atuh? Agustus. Aisyah. Upacara Agustus. Ayeuna mah tanggal 30 ke Juli tanggal 17 teh. Ayeuna tanggal sabaraha? Tanggal 30, ini tanggal 17. Aing salah panggung berarti. Gejus teh arek salah panggung di mana ge kagah we geus kaliwat tanggal 17 mah. Oh, aing maneh sok lieur teuing. Mawing mana? Atuh aing teh nyaho semua datang-datang nanyakeun mawing. Eta sugan tadi maneh ka dieu saha? Mawing. Mawing. Ari ayeuna ka mana-mana? Mawing mana? Atuh aing teh nyaho sia teh. Ai ka dieu, ai maneh ka dieu tadi jeung saha? Mawing tolol. Ai mana-mana tuh? Penonton. Mawing mana? Sama nanyakeun ka penonton di sebuah nanyakeun mak. Mawing tadi lepas. Lepas? Nya. Sete, sama pas manuk teh mah. Pegat talina. Pegat talina, emak pegat talina, asa teh mawa emak mawa me. Emak tolol. Aya emak pegat talina sapodel teuing. Apaan tadi dituntut? Oh. Tuntun meuring tuntut sia teh. Tolol. Tadi dituntun ku ngait di ditu. Ngait di mana? Anak tiang eta konet. Talina? Nya ngejeprut. Sama aing asa kulieur budak teh. Ayeuna mawa emak pegat talina ngejeprut. Cik cibana pamegatanana ka dieu aing mah penasaran. Pamegatanana mah ka dieu cibana? Sana megat. Pamegatan talina tadi emak maneh. Pemotonganana. Oh, pemotonganana ka dieu keun. Ini rupa-rupa aing mah ge. Pasarahkeun kayaknya ka Pak Kades. Cenah itah paneangkeun, paneangkeun cenah ieu makna ya saha ieu. Aing sok model teh lamun sarua talina berarti eta makna gitu. Mana dia? Ayo siap. Sama dia lagi dari talina eta. Talina tolol. Eta mah naon eta maneh? Cek maneh pegat ieu talina. Heuh tali naon teh baheula atuh lain mana tali naon. Gelos ya. Semakin nuntut jeung eusina segala. Aing mah mah tali OBH ge jual aing mah. OBH teh naon? Oh, kutang. Belegug teh. Ya, di mah astagfirullahaladzim. Cik setek jeung ngaboga tetempoan ting aing ngaitkeun teh. Deuk ngabeletuk kitu aing mah. Oh, ieu mah cigana teh. Tas pawai maneh nya. Nya. Kaciri mah ge tas karnaval. Nya rek eta rek upacara. Ngomong sia upacara aing mah. Oh, tas karnaval meureun. Ieu make baju kieu. Pan ai karnaval mah geus rupa-rupa nya. Aya nu make baju tentara, make baju TK, make baju tuh itu gitu tas karnaval sih. Ini belah ha? Lain asli. Oh, bapak punten. Asli tolol eta mah. Pak, tapang tewak, Pak, tewak, Pak. Bawa ka barak. Geus aya mah lah. Aing mah maneh teh saha? Maijam. Maijam. Oh, mama teh Maijam. Ngompol dari tadi atuh. Ngomong. Wih, tadi tidak gor. Geus aya mah urang hiburan ka dieu nya sigana ke nini maneh datang ka dieu nya. Nah, salam. Eh, ke heula atuh teh. Waktu uing heula ka hiji ge jelas teh. Maneh ka hiji? Pangheulana datang. Heeh gitu. Alhamdulillah Ibu Bapak sadayana. Bapak-bapak. Ieu. Atuh tong dipiluan maneh mah tong dipiluan ngomong. atuh. Mana kahiji? Heeh. Uing kadua. Tah kitu. Heeh, mana heula terus uing. Udah tebogus teh pas sadak-sadak ari kitu mah teh. Sok. Jadi uing mana kahiji? Uing kahiji. Uing kadua. Mana kadua? Tah kitu. Alhamdulillah ibu bapak sadayana. Oh gitu. Heeh, gitu saya teh ngarti ini anak. Dina bayi ieu. Astagfirullahaladzim. Atuh mana tong ngomong atuh. Uing mah ka penonton tolong. Mana mah main we sia mah. Aing mah siap bejakeun ka Pak Onel asa ka dieu. Saha? Pak Onel. Tuh. Pak Onel anu uing mah. Duh. Eta teh uing mah saudara. Duh. Saudara dulur. Saudara uing mah jeung Pak Onel mah. Heh, dulur saudara teh. Saudara tolol. Eh. Kunaon? Lulus. Tiga teh katiisan teh. Ieu mah kudu dicokok. Dicokok cicing. Lulus katiisan ngulapes. Diangin. Tah Pak Onel teh uing mah saudara. Heeh, dulur saudara teh balis naon, balis mamang, balis uwa. Eh, kasep-kasep tolong. Kos teh mah saudara mah meureun dulur meureun. Saudara tolong eh. Eh, saudara kumaha itu kan? Tadi papangi jeung uing di hareup. Heeh. Ka uing teh datang teh sasalaman uing teh. Oh gitu? Pak Onel ka uing ngaku. Naon? Saudara siapa? Atuh kitu mah lain dulu. Ngaku tolong kadenge ku aing. Saudara. Eh, tolongnya, tolongnya eh. Sarua jeung teu wauh kitu maksud teh. Sakitu ngaku ka aing saudara siapa? Heula mun cek Sunda lah ai maneh saha cenah kitu. Atuh daruaseun Pak Onel geus teh budak janggotan gitu. Ieu mah lain janggot tolong. Ai geus naon atuh? Karhuntu. Jadi eta teh lain ngaku dulu. Lain ngaku dulur, saudara lain eta mah. Awas ya Onel. Hei. Siapa nya? Siapa kumaha lamun teu dibayar sia? Ngerakeun teuing. Ampun, ampun atuh Pak Onel. Hampura atuh. Hampura da uing mah horoy eta mah. Masuk kitu sia, ah kolot kitu Pak. Hampura uing ka sia da kumaha. Eh. Diajar sopan ngomong sia teh. Penyebut ka sia atuh. Ka bapak gitu. Astagfirullah. Ka bapak mohon. Apunten abdi, Pak Onel. Da maneh teh geuning. Eh. Atuh lah tungtungan kumaha sia teh. Ya sia maneh kasaluhureun Makassar eta teh. Nya mohon. Isin ku murang kali. Isin ku murang kali. Cing nyaho tata krama. Nyaho tata krama. Sopan. Nya sopan. Ah, gitu. Itu goblok teh anjing. Aduh, bapak punten nya hampuraeun lah gitu. Nya bapak aing mah mun ngomong teh sok leupeut. Lepat. Ya, daripada pas sedak-sedak arek ngomong pidato. Nya. Ning anu sweeten heula. Hah? Anu mending sweeten heula, anu menang pangheulana ngom. Ngomong sia mah. Ngomong, ngomong. Kan dibenerkeun ku aneh tadi. Heeh, siapa cangcut? Eh. Siapa takut? Kok ngerakeun kitu sia mah? Uing naon ngomong? Sama siapa cangcut ini? Apa neng mah budak sok salah. Budaknya kukuh we kudu diajar bener teu leutik sia teh sok ayeuna mah. Sweeten heula sok. Ah, uing beurit. Oh, sama di mana sweeten beurit? Sweeten mah jempol, curug, cingir, gejulin beurit sia mah. Eta mah jadul tolong. Pan ayeuna mah usum sasatoan. Uing mah hayang sasatoan. Pokona mah uing beurit. Oh itu. Sweeten mah jempol, curug, cingir. Lain beurit sia mah. Ai jempol naon? Ah, jempol gajah. Ai curug. Curug jelema. Ai cingir. Cingir sireum. Oh, uing mah beurit. Aing mah siapa teh ada aing beurit wae. Eh, sia mah tolol. Naon kitu? Maneh neangan tolol beurit sieun ku naon? Eh, tololnya. Beurit sok. Oh, ari binatang. Oke. Aing beurit elehna ku naon? Kucing. Ah. Licik Oh, yang bener sama searching. Beurit we. Kucing, ayo. Saka itu ah aing gila kayak itu. Eh, nah, nah make unit uing ilik. Apa uing kucing sudah menang. Oh, can can puguh tolol balitungan heula sia mah. Sudah balitungan kumaha? Uing beurit. Heuh, uing kucing. Beurit dihakan. Kucing. Kucing menang. Menang beurit. Cek sia menang beurit. Assalamualaikum warahmatullahi. Siapa tadi cek budaknya cenah beurit mah elehna ku ucing. Aing maneh. Nya.